Jangan ngaripukeun. Eta si monyong nepi ka kieu aing. Nyiksa atuh teh buta teh Kang. Rek nanahaon atulah. Da moal kabita teh hararajangkeun. Aduh itu Naon Kang? tidak pakai kolor. Aduh, Kabita Kang? tidak disunat. Di alas dandaka nyaeta Batara Rama nuju apruk-aprukan milarian garwana Dewi Sinta anu dipaling kuda samuka. Iya inggih. Serius di hiji tempat aya denawa jangkung gede Simardada aing ngaranna teh Dirga Bahu Duh, mawa balad-baladna lapar sejam milarian hakanana. Dulur-dulur nusa nasib. kula. Ayo kurang usaha dengan hakaneun. Inggih, Inggih, mangga. Inggih. Kabudayan kasenian kasana pokok dia Joluran leret kali. Pak Haji Sidi ngarat Naon kulang? dudulu Joluran petualangan. lapar aing. Dacan sasarap kulang. Yo rezeki. Joh wabun kayaknya. Yo hakaneun. Edas. Bau-bau bangsa manusia. Sama ada bau. Ya, sanajan manusia liwat kaya tempat nganung harti geus jadi rezeki ngaing. Terus jadi mangsa salira kulang. Mangkaning karesep ari ngakan jelema teh eta geus ngakan ping-pingna. Ping-ping na naon
kabeuki ceceping-ping na teh. Naon deui tata kulang? Komo eta tulang dada moal teu ngaderek-dek dihakan. Moal teh hipu atuh. Eta hampru jeung jajantungna teu kudu dicapek diteureuy buleun mun ngageleser. Ada tangtos. Kitu-kitu teteh. Komo eta geus nyetrok sirah jelema. Ai karesep ngadahar daging teh dibeulem. Dibeulem heula kabeuki teh. Komo digoreng mah. Digoreng. Kicu-kicu mun dipais we. Komo mun di sate mah. Tah diangeun ka cida mah digule. Kabeh we teh mah. Awan nu kaliwat. Anu ngeunah pisan eta ai dibeulem teh ngakan cekerna. Ta tetepokanana we nu rada loba dagingna. Dilamotan di teh mah. Pujit anu ngeunah pisan we. Eta Tak komo kana jeroan pujit mah. cungurna Ai eta geus ngecerok irungna resep korongna ngagejelok. aduh. Lain Sada sebeu mah seutik. segala beuki sia. Duh. Anggap sesengan Mulai Bari kita Lepakna Engalan dosa Luyu jeung kapribadian Luyu jeung kapribadian sareng seni budaya akan seni budaya ibu aja nini urang sami molela Kana rumpulur Inggih kula inggih. bantuan usaha ngaing. Ya inggih, mangga inggih kula. meluci setiap darat kapirarai siang Mun lepat silih dang dosa Sangkan janten kasenangan Eta mah kayak ngaleret. Karabihkeun kawonan Sing luyu sabila Jahan urek ngahargaan Iwati bangsa sorangan Cinta tanah kabudayaan Sami cinta kebangsaan Ngalungkana ayeuna paci anu ngelarka senian Sunda Purwati bangsa bangsa ibu aja eta urang sami-sami rasa Sepanjang urang telah Ulah sunat ikhtiar Ilmu tutunya Ngahajirikeun semua bagja Gusti. Nuhun. Maneh mah jelema daekan ngan hanya ka eta teh sirah teh muni murid. Apa eta teh palsapa? Palsapa naon? Nawiskeun abdi mah leuleus beung. Ya, nabiskeun leres beung gitu. Dititah ku sasa teh daekeun. Ngahacurkeun gawe abdi dina waktu ayeuna. Ieu kedah ka mana? Milarian tuangeun salira. Oke lah tenang. Jangan rezeki kanggo salira. Dipirik kurupi gending lumayan panglipur Untuk kaluan budi Gemah gak mau kami Binati salamati Moaya
Jadi keji mah baknya keji. Nya cek abdi ge kalah beuki karelo. Aduh, ampun. Oh, ya karehan mah. Muni percis teh orai hejo. Ha cek kenai orai naon-naon oge ah. Jeung jibatan eueuh teh ngaran mah. Mun urang eling gigitan tangtu moka malinaan asep dampa tangtu moka malinaan warga seni Padalangan eta seniman sajati wayang teh ngandung perlambang manusia Alah, Jakarta sekarang panas. Panas. Banyak baraya. Ya Kang? Jakarta sekarang panas. Banyak jalan. Pararanyang. Hawana panas. Ngan hanya ka. Banyak baraya. Ngan banyak baraya sekarang. Banyak sahabat dan kawan-kawan sadayana pada datang. bawa kendaraan ngararawa kendaraan Lain maneh teh ngomong teh dina awe terus kumaha naha. Asal napak saja saya mah Kang. Dararamang sadayana. Muju cekap. Nah, sekarang ada apa? Pangna saya harap datang sekarang. Aya perlu urang ngepung hakaneun. Aya hakanan anak. Nya urang neangan aprak-aprakan. Kamana? Kamana we? Ngagalaksak. Ya. Ngagalaksak ka Bapak. Saya mah laksanakan saja apa yang Anda katakan. Lain ai maneh bisa nyebut U, bilang U bisa kagak? Kagak, hanya A saja. Kagak. Bilang I kagak, hanya A saja. O kagak, A saja. Ai nyebut olo balaga Benar. nya. Benar Balaga. Ai nyebut gede hulu balaga sama hayang katangar Banyak gaya. banyak gaya. Badag mastaka gede hulu teh nya. Ari nyanyi seperti nyanyi ye mah eling-eling mangka eling. Coba ya gampang saya mah. Naon takwa mangkata wah. Rumingkang di bumi alam hanya celangka marca pada Dharma wawayangan bae Dharma wawayangan saja anaknya kasasar lampah
anaknya kasasar lampah sama tawanya tadi dia nu hese mah maha nu paling sulit banganya maha nafsu nu mata kaduhung wah bisa bisa gampang nafsu nu mata kaduhung amarah yang mata hajakal nya togege anjing kenangan euy sakitu kenang beberebetan saya mau digendangin kenapa kok datang saya diam semua oh mau dikendangin iya dong ya cepet boleh. Harus ya boleh atulin kendangin tuh yang enak kendangnya nah ini enak suara sindenya juga kata-katanya tauhid enak sekali baru enak ini kau mau disengakan mengeduh atur nuhun ya ai kenang jempe pajar di kenangan si eta mah bolot sih simbah kapi hatur diterima kan diterima mak diterima belum naon jo belum sia teh Gusti si mah bolot budak belum lahir diok goblok diok aduh kewe geus menang ijazah kakararek dikawinkeun goblok dina tamateh lah sakola aduh laku lampan utama saya budi kasasama ibu anak anak papas teh narima tawi jalmi beragama Jambu duh jamuan soloyong jamune kuning Allah kumaha Pak Wahid jamu alas jamune kuning wis lawas ketemu maning apah pandu dewa ketemu maning coba Pak Haji Maskun aya jambu jamuan soloyong palimanan we layeng kumaha saur adang cobek Pak Haji Sidik jamu alas palimanan wis lawas kulo kedanan Pak Haji Sidik Pak Haji Andun sarang ibu hajar kulo kedanan wae aduh alah iya ayah Pak Wahid Allah
tuh Pak mundur Haji. ka dia wangunan gineka dia lengeran Pak Haji Rahman. mundur ka dia wangunan gineka dia lengeran gineka dia lengeran Ibu Hajah Mini Barabai. Nyangakeun Kaneng Dewi Purnama gitu. Titip salam dikawani ka ini. Kania ya wong nono mantuk limun botol cilik kulimun Kolenya. Ibu Denta botol cilik Kania ya wong nono manak limun ditinggal balik Papa Haji Didin Rizki Bang. Ayam bakar ti Pak Haji Didin mah. Aduh. Gulali gula dermayu Kang Mas balik kulomelu ya kulomelu Oyoy. jamu alas jamu kuning lawas ketemu maning Dupi Haji nu can ka Mekah aya. Ayah. Ayah. balung langka daging ewong ditulung langka eling Deh. Bapak Haji Acep Hasan Toba. langka eling Pak Haji Bahro ayah. Gusti langka elinge Bari ngagoreng lauk ti Asep Dampa sareng teh aneh geura ujung berung. Eri esli Gara-gara akiana kalapa muda Es lilin palapa muda. Eri dibantun behja eta geningan Dibantun didorong dorong. Rekulin samar kaduga Nyangakeun ka Ibu Nenah di Giri Harja. Rekulin samar kaduga nyameureun kantongna kosong Bapak Lurah Serang Mekah kantongna kosong eta rena beureum Aduh naonana. darena hideung ari rena aing arena aing geningan nagan
abdi melang kanu pundung kumaha neanganana geranya Kang Rama kumaha neng mama kumaha neanganana Denawa samia pada merbayaksa wontening alas wanawasa detia dirga bau walah nyaur batur-batur namar bayaksa ngandika nuhun kada rumpul ngacung-ngacung leungeun naon bari teu ngomong iya mangga naon ieu teh manggalah ada apa lapar sami atuh heeh tak kuhal sakitu wayahna deuleu pang neangankeun kahakadan aing poe ieu dek unca dek bagong dek monyet dek naon eta mah aduh kengeng tadi enjing-enjing abdi bangkong kaduhung dikerok nya neangan nomor nya nanya-nanya peryogi mah tuh siapa tak kuhal sakitu dulu tah ayeuna mah tong borong make jeung sato jelema ngaliwat ka dieu tewak hakan nasenang daging jalmi beuki seperti Sumanto ngeunah dulu nya atuh ai senang mah atuh abdi ge bade ngiringan bade nyobian tak kitu wayahna kabeh nu sawarehna geus diutus ka belah kidul da maneh bagian ka belah kulon ayeuna mangga kulan Gusti mangga kulan wayahna sararea ini punten aduh ngahaturkeun semua pangabutuh aduh maksud teh pangabaktos Gusti ditarima abdi Gusti dina waktos ieu dipalih tonggoh parantos ningal aya jelemput aduh jelemput ampun maksud teh aya jelema Gusti di belah mana di belah kiih aduh aing mah kiih deui kidul maksud teh Gusti sabaraha urang upami teu leueur aduh aleueur teu lepat dusun dua tilil tilu oman opat maksudnya teu dugi kalimun aduh ampun limun teu dugi kalima
Sumuhun ketang limut ay lima. Mung henteu dugi ka genut. Ay genut. Genep maksudnya. Di bola mana palih kiih aduh kiih aduh ya kidul gusti sok siap saudara hingga ayo mana tadi nanti kaki kan galap anda magalap nah kemana saja ngomong kesangenana ayo ini ayo sia orang jangan ini aya jelema naon itu ada rini tuh para rugu naon make kumpul ari teu ngararomong mah nakon ay nakon naon rame jeung ieu mah naon kayaknya udah kumaha minta supaya kuring apal dangariung teh wah maneh mah buuk ay buuk budeg maksudnya bool ay bool bolot hapun tene ka pamirsa sadayana ieu anu aya ditipung tipung TPI maksudnya abdi teh seueur galap ayeuna teh parantos konyol kolot maksudnya lain ngomong naon ari maneh aduh ya teh di Jakarta dulur-dulur urang artis-artis urang Sunda ge seueur anu ngajait nasib atanapi nama buuk nama baik urang suuk Sunda maksud teh di antawisna Desiratna sarung sari ye sari kumaha ari maneh itu tuh di Jawa oge aya nu geus ngajait nasib Jawa nyaeta inu darah tinggi aduh daratista ieu daratista maneh teh ih sungut dikituan disadah henteu aduh anu galak gitu ya kapan aya pelawak di Jakarta teh ngaranna teh kompor komeng sanes kompor aing disiksa terus bari teu kadenge naon ieu teh kompor jeung bihun biing jeung mikung aduh miing maksud teh duh nya jadi batur oge di luar negeri kapan aktor-aktor jeung artis-artis teh aduh ngajait nama baik negara di antarana jet tempur Jet Li maksudnya ieu Jet Li sia nu salah sia nu benerkeun tuh nya di Amerika Stephen Seeng segel ieu segel aing teh jadi paneumleuhan ieu teh naon jeung teu kadenge deui nya tuh dina 007 ha naon san kok kompodan san Connery maksud teh duh nya aing kudu seri naon nya gitu
Ngaon. Ya. Dunungan urang teh ayeuna laku lapar. Hayang barang tuur, barang tuang maksud teh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot. Aduh. Lain Bapak uing maot, dunungan lapar belegog. Sabaraha taun yuswana, Bu? Gusti. Dibales ayeuna. Dunungan lapar. Coba. Di mana dikuburna? Aduh. Belegog. Ya Allah, keun bae tong diceungceurikan. Meureun da geus nasib urang kudu ditinggalkeun maot ku Bapa. Tuh. Aduh, belegog. Entong keun bae tong dipake nyeri hate. Iraha abdi bade ngiring tahlilan. Aduh. Tungkul aing dek nulis tungkul. Gua mau nulis lu baca lu bego bolot. Oh jadi pada dikubur nanti di dia blok tong dina jalanan atau dikuburina jurig. Baca sok baca maksudnya geuning tulisan ieu kumaha lamun urang baca baca kusihung baca sok kusihung baca kusia lain Bapak uing pae. Atuh mun kita tadi hapan kitu bae oge belegog maut. Aduh mana teh kumaha dina tulisan teu dikieuna maut baca. Aduh terus baca terus. Tapi dunungan uing teh hayang barang naon kacuna kapalih ditu belegog tah eta hayang barang bang semplak. Barang akan barang bang semplak barang akan baca kumane dunungan orang teh hayang barang bang semplak anjing aing salah goblok. Aduh ampun cing uing mah bet galap ayeuna mah ngomong teh euy cing kumaha beuki golot teh kieu geuning Tina naon asalna? Tina naon dewek asalna jadi galap kieu. Aduh kieu maksud teh karal-aral premios aing lampah eta kacarios ieu Semar Astadinga Dawala Rama kalayan Laksmana anu nuju apruk-aprukan kengeng wartos ti manuk Jatayu wireh Dewi Sinta teh cenah dipaling kuda samuka Raja Alengka
Iya inge. Ngungun ngangluh bingung nu temang tungtung susah mana nu taya sudana. Batara Rama Laksmana kaula nun kula Astra jingga kan ya Akang. sedih dek ceuy duh Wah, sedih kunaon di akang ulah. kanejang ieu teh di leuweung cu cing inget sasanget-sanget na leuweung mah leuwih sanget tibatan sungut teuing jalan dek ceuy Naon akang? menakan Kang Kalung Pola eta geuning. Aya. gelang Gelang. Tinggal. lelepen anu Gusti Sinta garwa Gusti Rama Oh kitu akang. cucuk gelung Oh, meureun sapanjang di paling kuda samuka teh dirag-rag-ragkeun perhiasan sumohon dantos dibaca carkeun. teu sangka eta Sinta Gusti Sinta ayeuna papisah jeung Gusti Rama Sumohon. Awatos Kang ah. apruk-aprukan ki leuweungan euy di Pancawati Denda Dandaka Kalangkungan tak akang ngadaka. alam beuki kieu euy Leres. beuki dieu teh deuleu beuki ngaronjat kajahatan di mana-mana Beki hareng-heng Kang. hareng-heng ku dedengean Sumohon. duh nasib Dasar nasib kudu balangsa. tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong heuh Ulah urang makan. sagala rupa pasoalan oge urang mah sakadar ikhtiar usaha Ta eta hasil jeung henteu mah kumang kewe ta eta. ngan meureunan diwajibkeun pisan urang teh lamun teu hasil meureun urang teh sobar di mana hasil urang syukur Daya deui bulan. sakitu hirup di dunya mah heuh Jampe hirup mah eta we Kang. daing ngagugu ara jeung subaha mah wah Nuturkeun ara mah. kaituna ge bakal nete semplek nincak semplak itu salah kieu lain Sumohon. anu kaituna teh tunggu di parut catang dirumpak Oh, cilaka teh pugu-pugu teh. cilaka ku pamola sorangan Bener. Gusti Rama nuju reus belah ditu teh Gusti Lasmana ngalalamun Katinggal tuh kulan. tong diganggu kitu ka sidawala Sae. ai dewek milu gering heuh saha atuh anu mencetan Sanu ngaulaan atuh akang. da geuning kitu ai milu sedih teh mung digawe-gawe acan dek teh A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di cai una jaya di darat jaya una nu calik di sirah cai sang ratu mut putih. Bumi mengabanyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem. Bet balalager uka-uka di dieu. Dedemit di dieu. Gentayangan di dieu. Ulah jahil ulah ganggu. Yisim kuring sakeseler Prabu Siliwangi. Bisi teu percaya mantanyakeun ka tukang baso. Sabab kapungkur teh Prabu Siliwangi teh kagungan tentara. Tentara tapi salamet. Kabur. Nya boga turunan di Sumedang. Turunan teh tukang baso. Tah tukang baso teh tetangga simkuring, jadi simkuring ge sami turunan Prabu Siliwangi. Sisinglar ngadongeng gitu. Manusia loh kayak memeh dunungan ya dewek heula ka hareup loh naon loh Dege geuna makhluk naon di hareup ha makhluk naon di hareup jagoan didinya euy bau-bau bangsa manusia. Tah, si horeng manusia teh bau da ieu tara mani ieu. Tong heureun siling mah teu nyari.
Tuh butan. Wah, tenang. Buta hiji wae masing hareupeun tak ka dieu. Ye bisi loba, sak loba ge. Bisa we usik tingalikeun. Ulah sombong kali. Us. Nah, soakan gitu. Pelaksaka palintangan babalean pangalusna eyang atin sanajan dikantungan kasaean moal muta Aduh. Kebeneran pisan geningan ieu teh aya jemput jelema. Aduh. Aya dahareun. Saha ngaran manuk aya manuk maneh. Makhluk leuweung ye. Punten ya kuring bade milu ngaliwat. Heug tina naon ke urang badami heula sakedeungnya. Saya. Tadengekeun hawar-hawar tadi lebak. Naon? Aya tatabeuhan muni geunah kadengena meureun dinya teh aya nu hunting, hunting hajat maksud teh. Eta sora silung, sinen. Eta sora rebing, rebing rebab. Galap benernya teh. Kadenge sora kentut, kentut ketuk. Nu kacida kadenge pisan mamuni norowe sok ka sora bool, bool bonang. sok terus nyiksa nyoper Eta nu ngeunah pisan mah sora Sarman. Aduh Sarman, Utit, mah Utit. Saron maksud teh. Tah geuning jelegur teh sora golep, golep goong. Naon anu diseueuran seueuran seurikeun kumaha eta ku etanana latah galap teh hampura uing teh kieu sora teh ieu bahasa teh gaib galap uing teh kungsi gering panas menang 7 tahun satengah panas untung teu paeh ge buuk nepi ka kieu melakat sangat jarang terhayang di darat tangan neng dewi kuma papayungan anak pawahi eta kumaha tulungan anak Gawit ka badiku budi Toba. Pasaka genapku basah jadi belit basket hate baluang puyang payengan om paus baluang puyang payengan koncewang tekas oras coba sabar
kahayang Om Wisnu teka sorang kantun kapu hajah nining atuh kusi diri kena janji supaya naon waktu balaka hate oleh sumulondo niat sejaba barengan samiuk rek sauyunan nanjerkeun galura hiru Allah kurang jadi mah urang sasarengan atuh sareng teh ane tersangka gening tersangka naon temalire nusatya na kumaha di hare-hare bencu muntang si eyang hati salam kapahagiaan sugante tetep mi cinta tak regetkeun asep otak gening pegat duriatna salajengna kumaha atuh cing mere janji kumaha sanyana naon cenah horeng ukur pang bibitna na kumaha saur Pak Haji Rahmat sareng Ibu Hajah Eus abong kena kanuhina Pak Haji Nya. Sidi janji henteu jeung buktina Allah kumaha saur Cek Aji Purnama keur waktu nya nya tepung mungaran nya pastikeun ngajak rimbitan ajak krimitan Neng Dewi Purnama teh kitu cenah Bang tapi bukti nanyalahan ngan ukur pikanyerieun nah kumaha cenah Ibu usi najan aya gergantina moal cara jeung ayeuna cing kumaha nyarita arek ngabela kumaha gening teu aya nyatana Akit kunirahan ningali kaget kunirahan ningali ingkang sampun prapta wilujeng tepang sin rupina urang ieu urang asli urang pedaleman geningan tok aya nyaho maksudnya heuh nuhun ari unine are uninga mah galap meureunnya euy galap kitu urut gering tadina
urang tekung si gering pantura pantura panas maksudnya obat tinggal dahar ompong ompong obat nah tetenya Kau disediakan si Gamak. Kakaran apa si akan? naon seueur Oh, nya. Syuri teu bulan dong jago sia uing teh ungas ingus aya angin kaitu bau-bau bangsa manusia Ari pek teh geningan bener pisan tenyalahan di jugjug teh ka dieu aya maneh Agnun saha ngaranna kuring lan upami dipercanten mah ngaran kuring teh Agnes Monica Agnes Monica menip depak kieu hari itu anu tukang tikus enang oh tikus eleh deet kus enang maksudnya tak kebeneran najan mungkir dageus takdir najan mumpang dageus kadar milik diri bagja awak dek lompat ka mana ngabecir tangtu diberik dek kabur tangtu disusul aduh lagu naon teh bahduk dek bahdukun maksud teh nyaeta karangan Nang Quraisyin Nang Kurnia nah atuh aing teh itu duh aduh ampun wayahna maneh ayeuna ku aing dek dihakan dek dibagi-bagi maneh pokona geus asak bedah beureum disebut asak emangna dewek teh rambutan jadi lu mau makan gue oke kita berantem dulu wah berani lo emangnya lu berani sama gua mau pati-pati apruk-aprukan di leuweung aing lamun eueuh kawani mah deuleu kebetulan sesudah kita berantem kan capek saya makan lu boleh siapa yang duluan kamu yang kalah kamu yang saya makan ya buru-buru laporan dulu laporan buru-buru aya gangguan gitu di hareup siap cikan sok siap kurang ajar prung sabaraha urang batur sia loba sia yang sebeuh mah jadi jeung lain
Akang, Aduh, jangan ngaripukeun. eta si monyong nepi ka kieu kaing. Nyiksa itu teh buta teh Kang. Rek nanahaon atulah. Da moal kabita teh hararajangkeun. Aduh itu Naon Kang? tidak pakai kolor. Aduh, Kabita Kang? tidak disunat. Aduh, Kabita mari tinggal ibae teh. hitam. Aduh, bala. Eta boleh kulit. Teu hararayang teuing. Da moal hayang kabita. Agan. Kada cep. Ayo matu, ayo lawan, lawan mengalahkan Allah. Satu marah, satu mati. Iya. Kaya siya. Siya. Loh. Siap siya. Tolong. Woi. Woi siya. Woi. Ongkorek dihakan aing jaga dunia lungkeun. Kasugane remek. Ulah ditu. Tunda lampah eta kasarios ieu Anoman Perbansana Suta. Iya ge. Utusan ti nagara Guhakis kena wireh di negara Kiskena teh dina waktus ayeuna nuju harengeheng kudedengean masyarakat parantos jadi dua kubu anu satuju jeung nu henteu anu pro ka Sobali anu pro ka Sugriwa. Memang tak muarek ngaluhuran sirah Sugriwa ngan ukur eleh jeung eleh. Doh, leres. Wayana direbut garwa jeung kakawasanana. Iya ge. Nya Prabu Sugriwa teh ngutus Anoman margi. Kitu ilapati Dewa Muasa nu bakal bisa ngarengsekeun kajadian kariwuhan di negara Gua Kiskenda kajabiti Batara Rama. Batara tugas Mahatunggal sayakti pikeun ngarengsekeun patsogregan alam rame. Doh, leres. Anoman lumampah.
Aya naon sepuh? Mudah-mudahan we. Ku cara kaula lunta usaha. Doh, leres. Margi kitu. Wang siting dewa. Wah, aya ilafat we. Moal serba kapisang ngarengsekeun pasogregan ialam rame. Utamina anu kaalaman di negara gua kiskena. Leres. Rai Raka Beneng. Nyata paman Sugriwa paman Sobali anu teu acan rengse parantos puluhan tahun. Sumuhun. Cenah iwa ti Gusti Rama Mang Nusa gelar Batara anu bakat tiasa ngarengsekeun pasogregan kanca. Om, mudah-mudahan we sing ngapenak. Melaksaka palintangan kabalean pangalusna sanajan di kantungaran kasayan rowamusna mapapayunganana sang kanular kahujanan sang kanular kahujanan